Ya, Ihya Ulumuddin halaman 37. Fa in hasala ke-15 dihanap fa in hasala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin. Radhiyallahu ankum ila an qala fa in hasala maka lamun geus hasil fa in hasala naon majmu'uma kumpulan perkara naon majmu'uma kumpulan perkara alaihi anu wajib kasih jalma alaihi anu wajib kasih jalma bidhannin kusangkaan bidhannin kusangkaan ghalibin anu ngalindi ghalibin anu ngalindi wa nau'in jengku hiji warna wa nau'in minal ijtihadi tina ijtihad mungkinin anu mungkin falyaktubuhu maka kudu nulis eta jalma kana eta perkara falyaktubuhu maka kudu nulis eta jalma kana eta perkara walyaktub jeung kudu nulis si jalma walyaktub jeung kudu nulis si jalma ashabil madzalimi kana sapirang-pirang ngaran sapirang-pirang jalma anu dizalim ashabil madzalimi kana sapirang-pirang ngaran sapirang-pirang jalma sapirang-pirang anu dizalim wahidan kalawan saurang-saurang wahidan kalawan saurang-saurang walyatuf jeung kudu nguriling eta jalma walyatuf jeung kudu nguriling eta jalma fina wahil alami dina sapirang-pirang pajajahan alam fina wahil alami dina sapirang-pirang pajajahan alam walyatlubhum jeung kudu neangan si jalma nu ngadzalim kamaranehna jalma-jalma anu dizalim walyatlubhum jeung kudu neangan si jalma anu ngadzalim kamaranehna jalma-jalma anu dizalim walyastahillahum jeung kudu menta halal eta jalma anu ngadzalim kamaranehna jalma-jalma anu dizalim walyastahillahum jeung kudu menta halam jalma anu ngadzalim kamaranehna jalma-jalma anu dizalim auliyu addi
auliyo adi atawa kudu ngalaksanakeun si jalma atawa kudu ngalaksanakeun si jalma kudu mikeun si jalma kudu mikeun si jalma auliyo adi atawa kudu mikeun si jalma hukukohum hukukohum kana sapirang-pirang hakna maranehna jalma-jalma anu didzalim kana sapirang-pirang hakna maranehna jalma-jalma anu didzalim hukukohum kana sapirang-pirang hakna maranehna jalma-jalma anu didzalim wallahu alam bisawab wa ilaihil marji wal ma'ab.